Aude bulan aya cing kurang kawitan ku kidung kula sare mangrupi parupuyan sadayana parantos komplit Aude parantos aya antawisna kopi pahit kopi amis aya sayogi bakakak hayam aya beres kurang asangakeun kagungan maksad Aude Ayo, ayo, rempuk juku sauyuyuna. Nedagung sampurasun ka Gusti Nu Maha Suci pangraksa sakabeh alam Nu kagungan usik malik sim abdi saparakanca Bapak Didi Supardi Ibu Sunarti ngidungekeun panedak Gusti Siloka kukus ngeluana tawis pangabakti ka diri nedadikeun tika nggoning ngaraksa seni nggoning ngaraksa seni di paparin jalan Bapakku Wutoto Tohidi nu dipirido ku Gusti Mudun kula Bueno kamari iya sih janten emutan beki pulen we kula begitu mah penuntungan ayeuna urang omean kurang sini omean Aude di barung kuka sabaran bariman ka pangeran Bapak Didi Supardi bari iman bari iman ke pangeran nyangakeun kanggo kapangersana Bapak Didi Supardi kagungan maksad aya Aude Numatak urang ibadah bisi amal pasalah di dunya ulah balangan hari asan sonet si Bapak Emo Sarma tekad ucap rejeng lempah kukuhan ulah gagabah Abah Nidu SJS Pak Haji Sukisna Panembangan kali Pak Haji Asep Ceko Pertamina Balaenda Bararanco iman so
jadi saksi nadina kariduan Allah jaga di alam akhirat Gusti ngahampura dosa amin ya robbal alamin mugi Gusti nang dikiwari kembang gaduh gapura Supardi Ibu Sunarati muji syukur kayang aku muji syukur Cep Muhammad Naufal kayang aku Nadawidi Abah Didu SJS anu bager sama siwi Siliwangi Bapakku Toto Tohidi sama siwi Siliwangi Nedah Rahmat Ibu Hajah Maya Sate Marangi Kalipah Haji Heraman Sepah Bapak Lurah Udin Tahrudin anu bager Di Gusti Di Gusti Atatang Condet Nu Maha Suci Bapak Haji Ustad Ayu Kang Asep Sudrajat Sepah geranya Pak Uli Sukasari Di Gusti Pak Haji Odon Di Gusti Nu Maha Suci Pak Haji Sutisna Panembangan anu bager Pak Haji Sutisna
anu bager Ari pangbakti mah palili sutarali Cilawu anu bager pangbakti bisa masih Bapak kowo jamun gelis aya. nyanggakeun ieu pangbakti mugi ka sarika tampi geuninganna pawakil unari mugi ka sarika tampi Bapak Misteri Mustaqim Sarajambe Gusti Wangi berarti Kidung kembang gadung pangruating panggung mugi tembus ka langit ping pitu parat ka sabta pertala sapamunut kinuran sapana jatine kanan salamet nu nongton salamet nu ditongton sakali salamet tetep salamet kanca mitra sadaya saparantos narengse kidung dilajengkeun ke manggadung aya pamunut lagu anu sumpingna ti kersana Bapak Emo Sarmat sepuhna Bapak Hajat dina judul lagu Tepang Sono disanggakeun kanggo ka Bapak Cepit sareng Bos Yaya ku kituna mangga pamunutna Tepang Sono ti Bapak Emo wilujeng wengi wilujeng ngadangukeun Pangsono nakla Duh, say. pamunut ti pangarsana anu gaduh maksa Bapak Emo Sarama ngahaturkeun ieu lagu Patepang Sono sor kapayun saur pada Patepang mah di panggung seni Bapak Emo Sarma Patepang mah di panggung seni sor kapayun ibu hanya ibu sudah Bapak Cepit ari nyanggakeun mah Bapak Cepit anu bager ieu lagu Tepang Sono haturan Bos Yaya Bapak Cepit deui anu bager ti abdi saparakan ieu lagu Tepang Sono Patepang mah Bos Yaya anu bager Bapak Cepit anu bager Bos Yaya haturan Patepang Sono ari mangga urang sasarangan ari majengkeun
sarema nyanggakeun ieu lagu tepang sono Bapak Emo sarema hatur nuhun Ibu Hajat, Ibu Sunarti, Ibu hajat anu bager Ibu hajat diantosan kapayunan Ibu hajat bapak hajat anu bager ari nyanggakeun mah Ibu hajat bapak hajat ieu lagu patepang sono haturan mah bapak hajat ibu hajat kasadayangan di abdi saparakan Bapak Didi Supardi Ibu Sunarati anu mama kapayunan sing deketan Bapak Hajat bagi-bagi Pak Hajat Bapak Didi Supardi kalih Ibu kapayunan sakedapan tong nyaurkeun Pak nyanggakeun kasadayana Bapak Hajat nyanggakeun patepang sono Pak Hajat deui ari hatur nuhun Bapak Sunardi pamihan deui ari Bapak Sunardi disarengan Ibu Sunarti kapayun deui mana Ibu Hajatna pasihan jalan Pak Didi Supardi anu bager deui tamihan deui Ari paku aya mana Mang Tatang Condet sareng Bapak Kubu anu bager mana Tatang Condet sareng Bapak Kubu anu bager Tatang Condet kapayunan hatur nuhun Tatang Condet hatur nuhun pangasihna Ibu Hajah Maya Sate Maranggi Bapak Ustad Ayub bayar laguna Bapak Guru Acim Cikalu Wetan Tepung Budi Kasenia lah iya Bos Alik Balad Ngaprak anu bager anu mama nyanggakeun ieu laguana hatur nuhun kanggo kasadayana ti